ieu mah dek nyaritakeun dongeng nu sok kukula dicaritakeun teh. Abeh urang inget baheula teh aya hiji awewe geulis. Beak geus tah geulis. Lamun geus kos kitu ngomongna beak. Malaya di dukuh mah. Kula kamari ka dukuh di Garut. 10 mobil bus. Dukuh teh ternyata leuweung. Leuweung geledegan. Aya hutan sancang. Eta teh eusina mau melulu. Asana di dukuh ieu ge moal pati beda. Mau melulu ka dukuh ngan bentukna we kos karari. Atuh da ngomong ke. Eta awewe geulis. Tapi asal kawin des salakina naon. Ke dikawinkeun deui sapeuting kaduana pae. Kawin deui jageulis ieu. Sapeuting kaduana modal. Jadi aduh kuat tak kawin jeung awewe eta. Dikamasankeun barang geus kawin paeh. Akhirna dikamasankeun ka masyarakat. Mimiti ka tukang ojek. Sia daek kawin jeung nu geulis bari anak raja. Nu mana? Anu geulis teh. Anu lamun kawin paeh eta jejabis aing. Sarua jeung aing kawin ka dieu ngiceun awak aing teh mah. Bung aing mah kajian geulis. Tukang ojek pabeh teh daekeun. Sugan ku ari mah ka polisi ya. Polisi mah kan boga pistol nya. Kabeh ditawarkeun ka polisi, mimiti polsek, polres, polda. Nyaraeun kabeh eta anak raja teh geulis mah pohara ngan asal kawin paeh. Kabeh polisi ditawaran. Cek polisi mbuh aing mah kajeun teuing nu di imah jore ge maning nu di imah bae. Aman cekna. Daripada aing kawin jeung nu geulis, sugih, paeh teu hayang. Polisi embungeun kabeh. TNI sarua embung kabeh. Ka bangsa pejabat embung kabeh ge teu daekeun. Geulis aya dinyana, sugih aya dinyana, tahta aya dinyana. Oh di istana atau cicingna ge, tapi kabeh embungeun sebab kacaritakeun asal kawin paeh. Kan nasib jore ta kos kitu tah. Jang naon mamawa geulis jang naon. Kula deuk nanya, maningan geulis haju kawin kanu jore atau maningan kasep urang teh tapi boga pamajikanna jore. Maningan urang jore pamajikanna geulis, maning mana ai coba ya. Urang boga kasep tapi barang boga pamajikan jore. Haju urang jore tapi boga pamajikanna geulis, maning mana? Siapa nih jorenya? Atau emang terlanjur jore meureun? Nah, tapi Allah Maha Adil. Lamun urang kasep biasana boga pamajikanana jore. Lamun urang jore biasana boga pamajikanana geulis. Urang pendek biasana pamajikanana jangkung. Urang jangkung boga pamajikanana pendek. Maha Adil Allah. Lamun nu pendek kawin jeung nu pendek anak korban.
atuh bekas jadi bola bisa. Eta lah keadilan Allah luar biasa. Nah ieu geus dikamasankeun ka mana bae awewe anak raja nu geulis rembungan kabeh ge. Aya santri balik di pondok ngalamun. Aya nu nawaran, "Mang, kunaon? Mamang daek bung kawin jeung anak raja." Anak raja nu mana ye? Anu geulis teh, anu mun kawin paeh bete. Heuh bener eta. Oke. Kula hitung aja. Santri mah biasa jago ngitung ini. Daek paeh, embung salamet. Daek paeh, embung salamet. Daek paeh. Daek lah paeh los lah. Daek ayeuna. Nekat dah santri, nekat daek guys. Bebeja ka babaturanana bahwa dekawin jeung anak raja nu geulis. Babaturanna ceuri kabeh. Berarti aing kapagi jeung sia paling ge saminggu deui. Beres sia kawin geus, aing selesai. Bebeja ka indung bapana, ceuri kabeh. Indung bapana, "Ceng, emang eueuh deui." Lain gitu ceng, jabejana asal kawin paeh, asal kawin paeh. Kieu mak, kuari malah emak jeung abah ridho ke hitung-hitung nganterkeun kula ka kuburan bae. Aduh, atuh sabodo sia geus nekat kitu mah. Geus mak lah pokona kitu bae. Akhirna tuh sakumaha nu dipasilikeun berangkat diiring ke istana kabeh carerik timimiti indungna bapana uakna mamangna tatangga kabeh nganterkeun nyana ka istana nu bahagia kabeh carerik sasalaman ge geus nangkep geus kieu geus kitu selamat tinggal cenah diiring ke istana atau orang kampung ke istana. Oh kos kiai nu kamari ke istana teh teu parantes kadeleun ieu kitu ngabesan ke istana sendal jepit sebelah lain orang kampung duku atuh ke istana. Oh kadadan ku make batik seragam jas ente nini ge ilu bari kutang nagenges talina hiji hideung hiji beureum ieu bacakna lain dekanterkeun nikah aing mah dekanterkeun paeh kabeh sakampung milu kabeh babaturan nagenges sekarang geus nekat aing mah kuari paeh ke paeh ji sia kos perang bae langsung ditikahkeun beres ditikahkeun dalahar Bali geus indung bapana ge dulur-dulurna geus eueuh sama sakali anu cicing di istana geus kabeh nganggap paeh sapoe didenge-denge bae ku masyarakat jeung ku keluargana aya eueuh dongengna ieu paeh. Biasana jaman baheula mah asal nongkrong betah paeh. Ieu geus kada dengekeun tongtrong. Asal istana tung. Ah geus innalillahi berarti. Poe kahiji tongtrong didengekeun eueuh. Poe kadua eueuh. Poe katilu ge eueuh keneh. Budak aman ya. Teu paeh aman. Kaget kabeh ge kumaha indung bapana mah geus ngadenekeun tongtrong bae tetep teh horenganan encan nya teh begitu maleman kaopat santri makan biasa kamu sholat beres di musola sholat
balik ke imah. Masya Allah, eta pamajikan geus siap tempur, geus teu make jeroan-jeroan. Sesegitan ti mimiti minyak duyung. Datang ke internet dipakai kabel. Ya lagi barang asup ke kamar teh, Masya Allah, payah mulai gitu. Jadi lain memikiran happy, lain memikiran sesenangan, ya mikiran payah mulai gitu. Payah mual malam ini cekan aing asana aing isu kabejakeun cek ina malah mikiran payah mual aya panganten di mamanege nu mikiran payah mual aing mual nyana dieu di kamar kieu keluar deui akhirnya diuk dihareup di luarin kamar cek pamajikanna ka geus peuting nya kos kuari bae cek panganten angel ngariung cek dia. Bukan Kinur Jaya kebal. Panganten bos lain deui. Ki uci lama amat sih katanya. Nah, nyana keur ki bae panganten geus geus ka besi geus siap sare atuh geus peuting ke. Engke teh keur naon Kak? Wiridan. Santri kan beda. Nu diwirid poho sugan teh mah tasbih dikir paeh moal paeh tidak salah wiridan biasa baca tasbih sholawat lain malah kadienakeun mah barang geus liwat ieu teh nu kikieu ya asana paeh tah cek gara aing kawin ku kawinna tapi aing puyang cek bertahan ge aing can sare mah meureun aing sarua barang keur kitu-kitu jual teh ayam jelema jangkung gede make jas wah ieu masalah ieu sia coba-coba kawin ke anak raja ieu teh nyaho sia aing raja jin anu aing resep ke anak raja ieu saha bae nu wani kawin ke anak raja ieu dicekek ku aing deuk nanya ka sia-sia ngajedog di dieu naon henteu kula mah teu geus kawin sianya encan cenah santri sia bohong anjing temen geus kawin ge di kamar kula mah di luar bener oge cek jangan eleh jin adena geus teu ka kamar cek cenah aman aing adena teu asup mun aing asup geus aing bae aduh aing adena di luar bener sia encan kawin ih atuh kula di luar pan ieu aman mun alhamdulillah. Masya Allah Aisyah teu kawin jeung can kawin aman ngan sia ku aing dek diajak jalan-jalan jalan ke mana ulah loba omong aing raja jin di dunia ieu ya urang leuleumpangan nu alam dicekel bae teh huluna biasapun kajas tinggal huluna benok sakumaha manuk peking raja jin langsung hibersa tuh dulu kota Jakarta tuh dulu istana tuh Jokowi tuh tuh polisi Tito oh tuh panglima panglima siapa panglima
Gatot Subroto. Lupa tuh yang kecil lagi Nasir tuh. Ya udah lupa. Terus ke laut ke gunung diajak jalan-jalan. Cek Raja Jin kagok ceknya naik. Urang naik ke luhur langit. Naik ke luhur langit. Wah. Cek santri bahaya ieu. Bahaya tuh ceknya, waduh. Begitu naik ke luhur langit, aya nuker wiridan di luhur langit maca babarengan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Horeng malaikat keur wiridan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Eta Raja Jin barang ngadenge suara la haula teu berdayanya nah langsung kelepes. Wah, cek santri aing paeh ieu. Raga aing gajeng kumaha ge. Bener cek guprak ka handap. Pingsan Raja Jin. Santri mah tuh kok mau pingsan jasa. Raga. Bangsa 5 menit 10 menit karak robah cage. Masya Allah cak santri orang para insan ya. Di dulu Raja Jin masih pingsan kene. Nah senjata ya berarti patalukana lahaula ya sia ku aing. Bener baik begitu eta Raja Jin hudang heut bentak neuleuan mana si santri yo mana si santri langsung santri hudang la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Boleh pak wae Raja Jin. Nah sia langsung jana lompat ke istana tok saya cak nugelis salaki gegeran ieu gerakan buka gegeran cak jana langsung dibuka truk langsung ditangkep. Wah terjadilah malam pertama. Masya Allah encan hasil makosid. Can hasil maksud Raja Jin datang ternyata sia horengan geus kawin cekek sia ku aing. Eta keur tanggung ge hudang Raja Jin. Eta santri macakeun la haula wala bari nunjuk luhur nunjuk handap nunjuk la haula wala quwata illa billah. Eta Raja Jin ngagolepak deh. Raja Jin ngagolepak nyana naik deui. Reset kakarak deh naik deh Raja Jin hudang deui cenah la haula wala quwata illa billah. Golepak deui nyana naik deui. Bere cek Raja Jin aing ngeles. Geus atuh pabajikan aing jang sia. Teureun aing puyang deui cekan. Yes. Kuserahkan istriku kepadamu wahai santri. Engkau mau kemana? Jangan ganggu aku lagi. Aku mau ke negeriku. Di mana negerimu? Negeriku adalah di hutan dukuh. Ya sudah, langsung aman. Malam eta malam biasa tuh naon kitu ngaranna malaman pertama aman biasa. Isukna biasa mararandi ngarokok di Samsu santri atuh diarintip ku kabeh. Raja ge ternyata ngintip ngantu ieu teh paeh cenah. Raja ge ngintip aman minantu aing nu ieu. Isuk-isuk nya ngarokok bese. Tuan Raja kajinya ieu si aslina apa bobongkong cenah. Aing geus teu asli doang ieu minantu cenah ieu. Ternyata asli. Aman. Mana jeung bapakna datang ke istana maksudna ngalayat geus tiluna panca. Waalaikumsalam.
sasalaman gitu jadi asli sia apa curig deh sia iya ulah gitu bah iya kula asli aing teu mungkin sebab kadangnya tiba lagi kawin paeh kawin kaya kursia iya aman kula mah boga antina kula boga antina bener sia kula pan mesantren pokoknya aing ngaran-ngaran santri mah bah dikelek wiridan di bitis wiridan pinuh ya awak kula ku wiridan namadak aman nu bener sia Masya Allah ayeuna tuan raja dulur-dulur bapana mana nanggapnya anak sia bisa aman kieu ternyata orang pemajikan kula ieu geus dikawin ku raja jin resepeun jasa saha anu ngawin ka anak raja dipencet parae dicekek parae Aisyah teu kacekek kula ge diajak ngalalakon ka langit ternyata malaikat keur maca la haula wala quwata illa billahil alil azim akhirna eta raja jin nu mawa kula teh leuleus ragak pinsan kukula dipraktekkeun alhamdulillah setiap kukula dibacakeun la haula wala quwata illa billahil azim jin tersebut leuleus teu berdaya jadi kula aman alhamdulillahirabbil alamin tah nu mantap urang kuari dekan leuweung geledegan macana eta bae la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ngureuneuh ulah sok make paniti sok gede kieu paniti sok gede kieu dek kaluar ti imah bae ge di dieu sapu nyere di dieu sapu duk masyaallah pengki dibawa cak jurignya batur aing ya kudu geus bari mah bacakeun la haula wala quwata illa billahil aliyil azim iyalah wiridan nu paling hebat raja jin ge eleh raja jin eleh urang di balai desa kan jin melulu kan di desa bacakeun la haula ku urang hasep ya jin ya la haula wala quwata illa billah cak urang hasep teh kudu dibacaan kos kitu aing mah geus luluh cak ngana teh urang dekat kecamatan camat kan jin bacakeun ku urang la haula wala quwata illa billah dek ke polsek urang ke polsek campur jin jeung jurig mah bacakeun ku urang la haula wala quwata illa billah tentara jurig tuh jadi kiai ge kos Nurjaya baca jurig sarua bae bacakeun la haula malah maka celinakeun la haula wala quwata illa billah pan sia kaceli aing jurig sia aman bacakeun la haula wala quwata illa billahil aliyil azim malah lamun diwiridna 1000 sapeting la haula wala quwata illa billah wiridan walid la haula wala quwata illa billah masyaallah ujianana mun 1000 7 peting berarti seberapa 7.000 mun aya lalaki hayang ka awe embung bacakeun la haula jadi pelet kan tiupkeun beres puyeng ujian lamun awena teu puyeng nyana nu puyeng ngan tetep ulah pati loba teuing lamun dek diwirid nu loba kudu boga guru khusus sanajan la haula wala quwata illa billahil alil azim hampang ringan tapi lamun dek diwirid kudu boga guru lamun teu boga guru cukup ba'da salat mun lobana 100 lamun teu lobana 7 paling tidak 3 coba kira-kira Ki Nurjaya milih nu mana ya milih nu 100 apa milih nu 3 potongan 3 lah kos kieu bagus la haula wala quwata illa billahil aliyil azim awewe lamun teu nurut ka urang berarti curigan kan urang boga pamajikan marah bae
kan lainnya nu marah jurigna nu aya di jero hate juriga cekal kurang pundak naon kak cicing sia dicampe ku aing boga kira-kira aing nangira-ngira ieu la haula wala quwata illa billahil aliyil azim masih keneh bae la haula wala quwata illa billahil ciduhan fuh cak jana geus coba teuing ciduh ieu bae cagir jana manjur la haula teh lain lalagaan manjur tempat-tempat sangar eta pamajikan marah eta lamun pamajikan geus dibacaan la haula wala quwata illa billahil azim sadar moal marah sebab nu marah lain dirina nafsu nu ditumpakan ku setan usir setan aku la haula wala quwata illa billahil aliyil azim seringan maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim lamun urang terus bamaca la haula mun boga guru tapi engke bisa dibukakeun hahalang-hahalang plek urang misalna ka kuburan haju kadeuleu beta ji pocong jata mah kuntilanak kadeuleu pocong kadeuleu teu kudu wiridan la haula ge atuh kos kitu haju kadeuleu bae ieu aya di kuburan mah kan bentak la haula teh bom ieu teh naon ngaranna hiji wiwid palanti naklukkeun setan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ngan lamun ku urang geus diwirid da urang ayeuna kaleuweung ka tempat sangar maca la haulana 20 hiji ulah napas lamun kuat salamet lamun teu kuat nyana nu jurig nah gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah